Hai penjuner, ketemu lagi dengan saya Uting sebagai pembicara yang fenomenal. Nah, Fenomenal, banyak dibicarakan. Banyak dibicarakan. Saya Uting, sebelah kanan saya, sebelah kiri saya Begi. Asik. Tepuk tangan dulu semuanya. Ya, sebenarnya kita mau cerita sedikit dulu apa, kenapa kita tidak bisa alasan kita melakukan siaran lagi gitu ya, maksudnya tidak bisa vakum kemarin. Vakum bertiga lagi karena mohon maaf, ayah saya, bapak saya itu sedang mengalami sakit, sedang sakit yang sakitnya lumayan serius. Jadi ayah saya terakhir minta untuk ditemani malam di rumah sakit, di rumah sakit. Di rumah sakit seberapa lah sih? Di rumah sakit tuh. Kela kela. Geuringna naon heula? Awalnya teh hernia, awalnya hernia, selesai hernia beres, tapi masih keneh kerasa mual gitu ya. Operasi hernia. Operasi hernia selesai geus. Nah, yang keduanya ternyata masih terasa sakit. Nah, akhirnya dibawalah ke dokter penyakit dalam, diobati lambungnya, ternyata bukan mah atau apa, sakit biasa. Sebenarnya sudah ada tumor. Tumor itu apa yang di apa, kenapa kita bisa mengatakan itu tumor, karena dokternya menjalankan endoskopi. Ya, jadi serius, Pak, serius, Pak, serius dirawat dan sudah tidak bisa lagi minum lewat mulut. Jadi akhirnya dokter membuat lagi lubang di apa, buat saluran, buat saluran makan di lambung langsung. Dan ini ame asup dahareun. Ame asup dahareun, dan ini upaya pertama supaya bapak saya bisa apa, masuk makanan gitu ya. Yang selanjutnya mungkin minta doa lagi, minta doa juga ke semuanya agar ayah saya juga mendapatkan kesembuhan. Terus kita juga bisa mengupayakan yang terbaik buat bapak saya. Terima kasih buat semua yang sudah mendoakan. Nah, sekarang saya sudah apa, sekarang saya berani lagi melakukan siaran karena sudah di rumah. Mulai pulang ke rumah. Sudah pulang di rumah, apa, dokter sudah mengizinkan pulang terakhir di RSAS. Kondisinya? Sekarang kondisinya pada akhirnya sih kemoterapi. Pada akhirnya kan kemoterapi, cuman sekarang lagi upaya terakhir. Upaya terakhirnya itu kemoterapi karena apa, kalau diangkat juga tumornya udah nggak bisa lagi kemoterapi. Tapi yang sekarang diupayakan itu adalah fisiknya supaya lebih siap lagi untuk menjalani terapi. Kondisi itu. Fisik dan mental. Fisik dan mental. Jadi sekarang lagi mengupayakan itu. Kalau misalnya ada teman-teman yang punya apa, sharing, punya solusi, apa, maksudnya bukan solusi ya, ada yang mempunyai kondisi seperti itu lah, terus mempunyai kankernya kanker masukan lah, usus, usus kanker lambung, kanker lambung, kanker lambung. Jadi si kakaknya itu udah menutup, udah apa, ada di katup lambung dan sudah lumayan menutupi, jadi akhirnya makanan itu nggak bisa kaganjel menurutnya, tidak bisa asup. Disonde juga disonde juga mentok ya. Jadi kalau misalnya ada rekan-rekan yang apa, punya cara atau sharing cerita, sharing cerita atau apa, tentang hal ini mungkin yang bisa membuat penyakit ayah saya bisa lebih apa, bisa hilang itu mungkin bisa lah nanti ya, di apa, tulis di ini, sharing, di sharing-sharing. Dan doakan ya, saya sih minta doa buat kesemuanya supaya ayah saya kuat, ayah saya bisa bisa sembuh dan pulih kembali seperti biasa lagi. Amin. Amin. Amin ya. Amin. Nah itu. Nah, urang ge sarua kan, urang kayak papait. Jadi bacun teh ada dua non berita papait lah, kesusahan katanya yang menimpa orang tua. Si pusing mah bapana karena pernah penyakit yang lumayan serius lah ya, nggak penyakit serius lah, perlu penanganan yang profesional. Profesional. Intensif katanya. Ah, nggak ada angin, nggak ada hujan, indung urang labuh. Tuh. Jadi urang rek ngajemput si Yujin poe Jumat. Poe Jumat, urang ngajemput si Yujin sekolah karena mertua saya juga rek operasi panon katarak hari Jumat itu. Jadi nggak bisa nungguin, nggak bisa ngadaguan budak urang ya, mitoha urang. Tah, sing kumaha indung urang teh jual hayang ngilu ka sekolah. Mama pengen ikut jemput Yujin katanya gitu. Padahal geus teu naon, urang mau budak nu leutik oge bisa ada kana mobil kan nya jemput. Jadi indung urang lempang teu ningali, tunggu sebentar kan. Padahal ada orangnya tengah buru-buru. Gobrak labuh. Oh, aya mana aya itu teh? Aya. Karena geus jam 2, jam 12 kurang si Ujin geus keluar, geus tereh keluar. Urang teu bisa nanaon euy curang teh. Si Ujin karunya nya, maksudna budak budak urang leutik keneh ngadagoan sekolah sorangan. Indung urang ngagoleprak, urang teu nyaho bahwa indung urang ngagoleprak teh sampai sampai se se serius itu. Serius itu. Telapak kakinya patah, tulangnya dua gitu. Oh, Urang teu apal, jadi disangka teh teu nanaon lah. Kira jatuh biasa lah. Oh, dan urang ge mere nyaho, udah pergi aja, pergi, mama mah mau duduk dulu. Nanti juga berdiri sendiri, cenah kitu. Urang teh indit. Dan urang teu bisa ngebut dong, karena kan urang mau budak urang leutik nya, jadi urang teu bisa ngebut. Urang ah, biasa we ngajemput si Ujin. Pas balik deui ka imah, anjir indung aing ka mana? Eueuh indung urang di dinya, urang neangan ka imah. Mah, mah, eueuh. Aya pek teh urang nelpon ka dulur urang nu deket imah, si Abram, sepupu urang. Di Al Islam, di Al Islam, di UGD asup jam 1, karek menang kamar jam 10.30 peuting, Bung. 10.30 peuting, isukna dioperasi. Henteu isukna, isuk besok lusanya dioperasi. Dioperasi pasang pen. Indung urang kan badag, awakna badag. Usianya 72 tahun. Terus udah gitu punya diabetes, punya hipertensi. Labuh kudu masang pen, ah geus rudet. Rudet, Bang. Gitu. Nya kan power atuh nya boga diabetes di operasi gitu. Tapi nya alhamdulillah lah, puji Tuhan lancar euy kabeh gitu. Jadi operasina lancar. Terus recovery-na oge lancar. Sampai urang setiap seminggu sekali kontrol ke dokter Dadangnya. Oh, eta ortopedi gitu nya. Tulang teh. Setiap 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 mun teu Rebo, Salasa. Setiap minggu sampai sekarang geus kontrolna per 3 bulan sekali, ayeuna geus 3 bulan sekali. Fisioterapi oge ayeuna ngan 2 bulan sekali. Asalna mah fisioterapi teh unggal Sabtu. Fisioterapi teh latihan lempang, terus dipijit, ditinggali posisi eta. Nah, nya sekarang mah udah jauh lebih baik lah. Ya, tapi tetaplah minta doana jang, minta doana jang urang, jang si yang kolot urang, kolot si Bek, kolot si Bek oge sebenarnya sarua boga penyakit oge, diabetes, karena mun ke rumah si Bek, main ke rumah si Bek suka curhat masalah sakit penyakitnya eta. Terus geus kitu urang rek ngomong deui, kamari kan barudak dua hiji reunian ya, reunian akbarnya 25 tahun nya, urang teu bisa datang lah, maksudnya poe Sabtu gitu nya. Poe Sabtu jam 10, poe Sabtu jam 10 teh indung urang teh pas jadwal fisioterapi. Sabtu atau Minggu sih eta? Sabtu. Sabtu. Oh, Sabtu ge urang euy aya gawe nya. Pas jadwal urang, pas jadwal indung urang fisioterapi dan urang euweuh saha gitu di Bandung, euweuh saha. Oh, nu bisa nganter-nganternya paling urang hungkul nya, urang setiap Sabtu nganter indung urang. Fisioterapi dan karena pakai BPJS mana teh nyaho mana di geroan jam sabaraha. Oh iya, BPJS teh. Jadi urang datang jam 8, jam 7.30, jam 8 ke Al Islam. Nya kadang-kadang di geroan jam 10, kadang-kadang di geroan jam 11 gitu nya. Kadang-kadang di geroan gancang gitu. Jadi pas barudak dua hiji reunian jam 10 mun teu salah, jam 10 mulaina ya aing teu bisa. Karena teuing beres jam sabaraha gitu. Kurang teu bisa teuing beres jam sabaraha etana. Jadi ya maaf lah ke barudak Ikasis ya. Ya, jadi tapi sukses lah nya kamari. Sukses, rame, baik. Sukses lah. Lagian nu kamari geus di backup kurang kunaon si eta si pusing aja si Tugi teu datang. Geus embung papanggih jeung budak deui. Udah mau gitu kurang. Alam lah sudah backup lah. Ya, Anjing kecil budak dua jina teh. Aya mainan naon ka dieu. Eh, mana lah STM. Jadi clearnya klarifikasi maksudnya ki bisi ieu mah bisi anu nanyakeun ieu bubar. Atau aku iya clash itu clash. Iya selek Iya, gitu, selek ai mah. Selek mah cek urang ge, urang mah jeung si Baik mah hampir tiap saat. Boga masalah aja saya mah. Saya udah kieu ki. Karena saya mah udah berdamai dengan diri saya Iya, sendiri. Saya mah jadi gitu, sebaiklah gitu. Sebenarnya mah sih mah jeung orang-orang mah teu tara boga masalah. Kan? Tapi lamun Ngan masalah sih. Sieun kabeh di ka urang anjing. Jadi lieur euy. Atas dasar apa? Dasar apa bisa begitu? Anjing, sebenarnya. Apa? Atas dasar kelekmu. Sebentar. Kita cek dulu apa yang rame sekarang nih. Sambo ini rame mah. Nikita Mirzani orang baik, katewak baik. Jadi pasti itu mah ulah orang-orang yang tidak menerima sesuatu. Anjir, Hal yang kontroversial. anjir, anjir. Nya gitu. Iya, karena orang-orang tuh banyak kontroversial itu. Sebenarnya lo banyak. Eta naon sih eta masalah? Eta pencemaran nama baik. Anu oh, teh ya, masih kan anu eta. Itu jadi nu orang selintas nyaho nya data lengkap sih mun misalnya macam-macam gitu. Mun masalah jadi saya teh ngomong ieu, ngomong naon? Ah, anjing naon saya mah gitu. Iya iya. Anu hata harita si lalaki. Oh, ternyata si lalaki ieu teh pengusaha nu memang warga Cendana lain baheula babehna deket jeung akina lain babehna deket jeung keluarga Cendana, pengusaha besar. Oh biasa, nya sakurang mah eta lah sih. Nah, terus dilaporkeun, dilaporkeun. Nah, kan dulu teh udah keluar dari ayeuna mah bener-bener di nah, sekarang akhirnya ditahan, ditahan. Ya cukup mah eta lah hukum tajam ke atas tidak tajam ke selangkangan ya. Nah, itu dia. Heeh, bener. Kumrimba anjing tah mah. Soalnya pas orang ngadangu teh aya ada hubungan keluarga Cendana lah. Saya cuma bisa gogodeg we. Oh. Gogodeg. Jadi pas mana macetnya gogodeg nya. Gogodeg, lama sampai sekarang masih support sama dia. Pas kieu baik pas gogodeg mana eureun anjing gogodeg. Orang WhatsAppan masih tetep tara dah teu boga eta kontakna. Ya. Enak mah geus tara. Dah sudah di penjara tuh mah nya. Teu boga kontakna. Jadi sih mah boga dua nomor nu jadi terusan nih kita anjing. Balas-balas gitu. Itu menghibur diri. Masih percaya mun misalnya Nikita Mirzani itu omongannya apa adanya itu percaya? Percaya atau omongannya itu apa adanya gitu. Selama yang saya ini percaya makanya orang mengagumi itu saya percaya lah. Oh. Jadinya ngukur si Nikita Mirzani sebagai orang yang apa adanya teh dari apa? Jadi seperti masalah kamu itu pacaran sama ini ya no om iya tah eta mah tara. Sedangkan sosok selebritis ah enggak kok gue enggak ada hubungan sama dia, lama-lama aya hubungan tah si eta mah enggak gitu langsung harita kayak iya. Tah. Mun misalna si eta ngalelewe maneh? Hah? Maneh tetap resep. Kalau gitu kontaknya susah sih ya. Ngalelewe kumaha kenal ge hanteu nya. Ya misalnya kieu. Tolong dong yang sesuatu yang misalnya kieu ternyata si Nikita Mirzani nonton. Betul. Nah, ya ini kira ini kira Mbak Niki. Mbak Niki. Mbak Niki sebenarnya saya juga ikut apa ya? Ikut ya ikut berduka cita lah. Berduka cita lah semoga persoalannya cepat beres selesai dan bisa kembali lagi ke dunia hiburan Beraktivitas, ya. Nah, Ah, misalnya terus saya ngalalewehna Saya kumaha? Langsung contoh ngalalewehna kumaha? Ya, saya lalajo ieu terus geus kitu ningali kan ini mah bukan cuman kagum cenah. Ini mah kayak bogoh ya. Si eta teh malah gitu. Betul. Eta ngomen weh. Hah? Ih, itu yang sebelah kiri siapa namanya tadi? Begi, Begi ya, Begi Begi. Banget retro gitu. Masa muka vintage anjing. Nah, kalau kayak gitu dia Motor leweh. aja Vario baru. Pas gitu orang senang. Oh, Orang pasti di screenshot dijadikan foto profil. Oh, anjir. Tapi mana sarua? Naon maksudnya mana ngomong oge apa adanya gitu mana mana. Kalau itu mah enggak sampai segitunya enggak sih, cuman maksud saya itu Paling ngekak batur gitu, mun ngekak batur. Aku mah enggak pernah kayak bagus. Asiaen bebah. Ya, atau keceplosan kadang, kadang kan orang itu kadang suka Nah, ada siapanya anjing. Iya, iya. Ya, ya, kalah, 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 kalah. Urang pernah balik ti Inaba nonton basket 2 hiji, barudak 2 hiji basket aing balik ti Inaba. Ah, oh, nah, saangkot ya aing teh balik naik angkot 05. Urang si petekul ieu jeung si Raffi. Apaan Si Raffi. Si Raffi, Raffi Permadi. Raffi Permadinya. Iya, CS gua dong. CS tahu anjing. Si ieu teh Cengotan si ieu teh banget. tepati CS jeung si Raffi teh. Tepati CS, mana mah CS jeung si Raffi teh pedah si Raffi ulin jeung urang. Jeung urang si Raffi mah Sosok sare di si imah urang. Acong. Oh. Nah, disepetan bae aku sih. Pedah make topi, tapi hareupna digunting. Jadi si topi henteu, kupluk henteu kumaha sih eta teh? Heeh. Si disepetan ku si kiri depan anjing turun. Asal rek emah urang. Pi, ka mana mana? Balik ah anjing si eta. Ini kan contoh dia ngeluarin contoh kasusnya ya tapi ah ada kenal oge eta. Ah itu ti kelas 1 jeung saya sakelas osok. Jeung saha, jeung saha? Rapi. Tuh anjing anu geus lila naon nu geus nu geus lila oge heuh lamun misalnya Raheut, di sepetana kadang-kadang Nah gini, apa Ekstrim. melebihi heuh kadang-kadang Bah. kan teu apa situasi jelema teh. Ya kieu kieu. Karena anggapan urang nya pernah teh sih urang nyepetan jelema nu urang teu wawuh. Teu deukeut lah tong teu wawuh teu wawuh. Karena urang geus deukeut jadi teh set begitu seret dianya kena urang eureun. Kayak kemarin ya, Siapa mun eureun teh mun geus keuna anjing. ya, orang kan karena biasa kan babaturan sih. Nah, iya masalahna Ki. Iya masalahna Ki. Jadi lamun misalnya ngisi ieu masalahna teh mana nyaho benangna di dinya tapi kemana disikat anjing. Sikat. Karena udah kebiasaan sih. Tah, anjir anjing, ieu mungkin parade ya anjing. Itu Iya, sebenarnya iya parade iya. Kan orang geus dirunut. Iya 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 parade. Dirunut. Iya, orang oke contoh kasus Raffi lah. Orang dari 100 kali nyepetan harita saya teh. Karena orang kebiasaan. Nyepet itu teh. Harita teh kan osok sare di Masih Ruli barang teh nya. Ngaroko bentul naon kali itu nya kurang disepetan harita. Biasa-biasa. Ngan begitu hati mungkin dia lagi posisi lagi emosinya lagi naon sih. Moodna keur Eta nya jebrek kena kena pisah. Mungkin saya teh karek diputuskeun meureun. Saya teh boga kabogoh. Nya nya masalah aya masalah naon. Jebret, jebret we nya. Kena marah itu sesuatu hal yang wajar dalam itu mah nya. Kecuali orang mau teu wawuh sahanya kasih opan lah sah. Orang nyepetan henteu. Gua ke orang si Bayeng gua pernah nya nyepetan. Dari sekian banyak gua nyepetan biasa. Ya orang biasa bae nyepet-nyepetan kan pas harita jebret. Anjing ieu geus kena. Ya urang cicing lah, geus kena mah cicing. Didinya tah nu eta mah. Cika kai. Aing aing tara juga sih we. Kamari we unggul kamari kamari we kurame nya eta we si Lesti teh anjing aing lalajo. Oh, Lesti, Lesti, Lesti. Kamari eta urang lalajo aslina tak walaupun oh walaupun klimaksna ena endingna kitu anjing goblok aing asa katipu anjing asa jadi kabawa kesel aing. Baik, minta maaf sih Goblok sih aing teh anjing aing unggal isuk aing lalajo gosip aing teh. Udang sare jam 5 subuh anjing batur mah anjing siraman rohani aing lalajo gosip anjing. Si Lesti teh anjing si Bilar efek teh endingna kitu komplok aing teh anjing. Endingnya dikabarkan Lesti apa anu awalnya teh ngaranna sih? Lesti. Lesti keramas lagi. Anjing teh salah. Eta euy mata Keramas aing males lagi. lalajo gosip teh gitu. Diterima moal mun misalnya kita Mirjani nyatakan ka didinya. Ya pasti beda agenda, paling urang ngomong yodoh temenan aja. Untuk ya sih. Untuk nanti aja jawabannya. Dagoan terjawab jawabannya. Mana dia ngomongnya mau belajar dulu anjing. Urang pasti ngomong, paling aya hiji urang ngomong lagi, enggak, kamu terlalu baik buat aku. Cupu bisa. Nah, pernah gitu kan? Nah, pernah gitu kan? Can pernah. Aing pernah. Aing pernah gitu kan? Anjing. Anjing. Aing terlalu baik kumaha. Aslina anjing. Aing mabok ah kenapa. Aing langsung ngasuk malam yang indah. Bulan purnama. Lu pecun. Anjing. Kamu kenapa jadi berubah? Anjing. Aing nggak mau jadi baik. Bad boy. Ojo kana dua. Aing pernah gitu kan. SMP. SMP. Pasti ente mah sigana resep anu ieu nya anu ayu-ayu nya. Si ieu mah anjing aing nyaho da. Awak leutik ayu-ayu. Seungit awak mah seungit. Pas nyata, lain nyatakeun teu nyatakeun sih, teu nyatakeun maksudna geus deukeut. Manehna nyaho mah ngambeuh si anjing lalaki goblok ge rek nyatakeun ka aing gitu. Kalau jauh ngomong gitu anjing kita temenan aja. Ya mah. Temenan aja atau terbaik? Kau terlalu baik? Ya ente manehna kieu. Kita temenan aja kayak sekarang. Terus geus kitu. Heuh, kan orang kan temenan sekarang cara kitu. Da urang kan can nyatakeun ya. Soalnya kamu terlalu baik gitu. Oh, gitu. Anjing dirinya cai teh. Malam yang indah. Anjing ah, telepon dulu, telepon dulu, telepon dulu. Anjing. Ya, anjing. Set. Pulsa tidak ada. Pulsa banyak. Masa tenggang anjing. Anjing, anjing. Mun urang mah nyatakan SMP ya ta. Urang mah nyatakan teh kan pangmejakeun babaturan teh sabangku jeung urangnya. Pangmejakeun ka si Magda urang resep nya dibejakeun dibejakeun nya. Itu tuh si Bagina ada yang suka sama kamu bla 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 gitu teh. Geus nya isukanan teh. Gimana gimana? Udah geus bejaan can. Geus geus baik. Terus kumaha jawabanna? Amit-amit. Aing amit aing sarujit kumaha sih. Nya eta sakitu anjing. Aja kamu. Ih amit-amit sih. Amit-amit anjing. Dalam kata-kata bahasa Indonesia atau diungkapkan amit-amit itu naon sih sebetulnya? Amit-amit. Jadi apa maneh? Nya tingkat kegeuleuhan geus hakiki gitu. Apa maneh pocong? Pocong apa pocong? Amit-amit gitu. Tak sebenarnya. Tapi orang kan pernah Kak cerita ka ente, orang nu urang boga hiji gebetan nu nu naon nya, nu nya cinta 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 pertama teh teu beunang ketang. Tah, urang teh henteu nyatakeun oge sarua. Jadi ngadeukeutan baheula mah kan surat-suratan nya. Urang nitipkeun ka si Reni baturan deketna, ka si Reni. Si Reni baturan urang ge. Si Reni bikeun ka si eta. Ku si eta dibalesna make bismillah bung di atas. Aslina bung, make bismillah di kertasna make bismillahirrahmanirrahim terus diharapna karek nulis kitu sarupa. Cih cai teh dan kieu nya maksudna cih SMP kitu nya. Cih dan kieu cai. Cih aing kumaha nya aing kabeh sedih oge aing. Pas ka imah anjing kumaha nya. Anggeus ah kieu bae lah cai teh. Sukarana aing make apa ya? Baju koko anjing, make baju koko aing terus dikitu-kitu set. Anjing dua tah. Assalamualaikum Indri. Anjing aing. Aku udah mau alap. Pindah agama anjing. Angger ditolak. Ya, itu pindah agama itu nggak bisa di siga siga THR. Harus juga urang. Karena yang cinta anjing. Karena yang cinta. Susah dimasukin ke itu mah harusnya dimasukin ke THR. Bisa. Ya. Tuh bisa. Malah jadinya bener. Bener jadinya salah. Jadi non gagal oke. Harus Ah, harus tahu sukses pasti iya. Harus tahu Sukses sih. Cara menempatkan kita melakukan sesuatu, harus tahu cara menempatkannya itu di mana. Gitu kan, keuntungan. Keuntungan. Profit, profit anjing. Profit kalau tinggi. Pikir-pikir anjing asa SMP asa loba ditolak nya, maksudnya ditolak nu can nyatakeun anjing. Asli nas ya euy, asli nas ya. Maksudnya kieu, aing pernah bogoh ka awewe deui, da anjing barangkatnya tapakan wae anjing, aing teh tapakan wae anjing. Kasih Indri gitu, susah. Terus kasade si Dina sana mah nu eta tah nu nu kamu terlalu baik si Dina, tapi beda. Orang BPI 2 sih BPI 1 si Dina. Anjing ada eta. Buukna hideungnya terus lurus, buukna teh lurus gitu hideung. Anjing, iya iya calon dari ibu anak-anak aku. Ya. Wah, iya. Wah, iya. SMP anjing nih, SMP, Bo. Tinggi. SMP, anjing ini cocok pisan. Filosofinya halus. Anjing. Ide sudah keibuan. Aing nepi ngadepean oge lain lain geus geus lain ngadepean gedung, lain geus ngadepean catering sia mah. Jadi aing geus mikiran aing kudu boga duit jang nyieun foto keluarga di Onas. Anjing si Dina goblok anjing. Aya hiji deui anjing. Aya hiji deui si Jenny asana mah. Hiji deui si Jenny orang Bongkalapa. Goblok jang eta anjing. Awe Mana emang goblok namanya? Terus ya kieu anjing teh eta mah nu alasan nu katilu teh anjing, eta mah nu alasan katilu sarua anjing can nyatakeun. Eh eta mah geus, urang geus nyatakeun anjing da geus kelas 3. Cai teh piraku anjing geus kelas 3 mah geus rada dewasa meureun cai teh. Ya itu terus geus kitu aing geus deuk lain deuket nya aing maksakeun deuket meureun nya aing maksakeun deuket terus geus kitu teh manehna ngomongna kitu siga cek maneh. Duh, kan udah mau kelulusan cek saya teh. Urang can kepikiran euy, mun belum kepikiran kayaknya Jenny mau ya untuk pacaran gitu, cek mana gitu. Anjing. Anjing. Allah Akbar kumaha lah anjing. Bangkar wae. Enggak usah, aing anjing bakar deui. Anggeus lah bae lah ceng darek rek rek kelulus maksudnya untuk deket kelulusan oge sih masih karena caturulan 2 teh caturulan 5. Bae lah ceng. Tapi halus menurun lain baik. Etana si anjing teh bang jalan 2 bulan ting sabaraha bulan 2 bulan. Bogo anjing banget. Anjing. Aing inget kana eta ngaranna lalakina ngaranna si Inton. Imana di bawah batu. Bobogohan. Si Inton teh baturan aing. Anjir, si aing teh. Aing jadi kan kikuknya aingnya. Aing jadi anjing sini, anjing gelis ya. Anjing si aing teh. Katanya mau belajar dulu. Oh, situ anjing situ kurus serius diajar anjing. Oh gitu. Oh, si bebejak aing mah si eta teh si jadi teh rek fokus diajar gitu karena rek fokus. Ternyata ton cai teh ternyata ton si gana fokus diajar ngawaduk anjing. Ya waduh anjing. Aing balik lah. Anjing aing langsung datang ke kelas kan, ke kelas si Jenny. Jenny, maneh, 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 suek. Kunaon sih eta teh? Kunaon sih eta gering. Jaman ini keur diajar ya guru. Kieu anjing. Kieu anjing. Aing. Jagoan sih mun aing SMA. Cek batur teh. Mun maneh SMA kan aing SMA oke. Oke, Bacuners. Bacuners. Baik dari mana? Mimiti bobogohan kelas berapa? SMA. Kelas? Kelas 2 gitu. Kelas 2. Kelas 2 jeung? Urang harita teh jeung si Nia sakedeung. Si Indri we eta mah. Lo namanya si Indri sih mau bahagia mah euy. Jadi first love mana? Si Indri. Tapi first love teh bukan artinya yang pertama kan, tapi yang membekas mah. Membekas mah pas kuliah. Pas kuliah. Oh, si mah kuliah. Oh, si eta mah nu membekas nama si eta we. Si Dina bunga naon? Bunga naon sih eta teh? Bunga kan diarahan bunga. Oh, si si Mawar. Si Mawar ya. Antara si Mawar jeung si eta. Jeung si eta nu nepikeun ka ayeuna nu matak maneh jeung siga kieu teh. Oh, iya, iya. Si eta nu nyieun hancur gitu. Ai hancur, ai hancur mah sih. Ai mana sih nu bobogohan mimiti? Mimiti mah urang ke SMP. SMP? SMP? SMP. SMP geus bobogohan? Bobogohan. Anjay. Apa lebet ke kardus. Emang itu jadian? Jadian eta. Akhirnya jadian. Oh gitu. Eta kelas sabaraha eta? Kok SD hiji kelas 2 gitu. Oh, anjing, kelas 1 geus bobogohan. Ya, kelas 2. Iya, dah juara. Tapi yang ai nu merasa first love atau nu membekas? Ya, begitulah. Ya, begitu. Ya. Ya. Janda ya? Bukan. Bukan, bukan juga. Ya, mau membekas mah ya begitulah ya. No, iya nu boga toko emas. Eta lain. Toko emas. Lain. Bisa. Anjing berarti loba nu membekas mah sia mah. Siga si bontrek anjing. Ngobrol ini. Oke, Bacunes ya. Aing ka aing teh nu nanya. Oke, itu sesuatu yang saya nggak mau tahu soalnya. Ini kayak dirinya nu membekas. Bondong anjing. Membekas dia sa. Geus bondong mah jadi teh moal anjing. Mun kecengan aya nu bekas kecengannya, kecengan nu teu beunang. Cing teu beunang, handeueul gitu. Aya aya duaan. Kabogoh ge aya nu membekas. Aya. Saha? First love aing mimiti bobogohan mah nya si eta si. Oh enggak, yang membekas yang lu merasakan first love, merasakan love itu sebenarnya. Meskipun dia pacar yang ke-8 atau min 8. Nya first love orang. Ini sah. Orang nanya. Si Sandy. Sandy. Oh. SMP. SMA, Bung. SMA. Kerja kurang atuh. SMA kelas hiji. SMA kelas hiji. Anjing. SMA kelas hiji. Jadi orang SMA, saya SMP kelas 2. SMP 28. Anjing. Tapi dia sok nulis kana buku diary gitu sok. Sia goblok. Aing anjing lain diary sebenarnya sih, lain diary tanggal. Jadi unggal orang tanggal. Si anjing, oh, anjing goblok, goblok siapa? Tak jadi iya anjing. Si emang matakna. Jadi si Aen. Aib. Si Raffi di kekeak nya, di depan umum. Di angkot, Bung, di angkot. Aib. Aing. Sesuatu yang sangat privacy dibaca si koplok mah anjing. Goblok. Aib. Ya, ya wajar dibaca menurut dia kan aing padahal eta geus disebut-sebut kan itu pas orang ka imahna keur ngajoprak we keur maca saya kangen di mejanya udah gua baca. Bebas kan? Nggak ada rahasia, nggak ada. Baca we orang. Cupu. Jadi baheula kan aya kalender siga kalender orang Tionghoa lah. Jadi nu kalender tanggal sakit soek. Soek. Jadi mun unggal indit jeung si eta, nah urang ditulis indit indit ka dieu kieu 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 gitu. Sama jadi duh enak banget ya tadi jutaan. Tuh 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 yang sampai kene SMA kene. Itu aja. Ah dibaca ku goblok aing goblok aing keur kaluhur. Sia keur naon anak setan. Simpan. Simon tuh eksplisitnya ngomong kuna padahal sih anjing parah anjing. Parah naon anjing. Parah sih. Mana? Ya galauna ku awewe sia. Parah anjing sia. Aing mah jangan pernah parah. Aing megang. Megang. Jangan pernah parah. Sia mah parah anjing. Sarua siga si bontrek. Aing mun lalajo. Bon. Halo Bon. Halo Bon. Mari kita ke Purnawarman lagi Bon. Doding. Orang mah jadi ingat si bontrek ke kieu. Dia mau si bontrek mah, mau si bontrek filosofina kieu mun kalau pingin tahu orang lagi kesusahan atau enggak, lihat aja dia lagi ngerokoknya kayak gimana. Jadi mun disedot. Eta berat anjing. Semakin panjang berat maksudnya. Berat eta. Berat. Berat anjing. Tapi mah nah, anjing eta Bang yuk deui. Sudah anjing. Oke. Lagi. Ada lagi anjing. Enak ente sedang mencari lagi. Nyortir. Nyortir, nyortir. Untuk nyortir mah kan banyak. Gua sortir. Oh, Ya, ya, mau. Paling kayak orang luka sortir kemana? Apa sih? Gitu ntar ya. Amit-amit. Amit, oh, jangan gitu. Iya, iya. Jangan mengingatkan kembali ke aing stuck ya anjing. Aku kan jadi minder terus. Iya, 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 iya. Iya, iya, oke, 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 oke. Terima kasih udah tetap menonton konten yang ya ripuh. Tapi sebenarnya sih konten yang menghibur diri aja ya. Menghibur diri ya. Menghibur diri. Kalau menurut saya itu edukatif lah. Edukatif. Jadi semoga terhibur. Terus mohon maaf selama ini kita alfa karena apa yang telah kita tadi sampaikan. Sampai ketemu di episode. Salam buat keluarga. Salam buat keluarga. Sehat-sehat semuanya. Sehat-sehat semuanya. Sehat-sehat semuanya. Keluarga, keluarganya, kitanya juga, anak istri juga sehat semuanya. Apa yang direncanakan bisa hajatnya terkabul ya. Amin. Hajatnya terkabul ya. Oke, saya Sing Begi. Mohon pamit. Bye bye.